Astagfirullah. Atas, hei. Aduh, seru-seru, ting. Entah sih. Naik. Entah naik tuh level na atas dan satu nuhun. Tuh nuhun asanun. Abi mah sanes irinya tapi kayak bangga gitu. Rasa bangga abi. Dia baik, dia tidak merusak, dia menjaga, dan dia bertanggung jawab bukan kepada kekasihnya saja, tapi sekeluarga. Gitu. Cak almarhum mama kabogo teh kan nembean nantungkeun. Eta sate acan almarhum teh titip pesan segala rupina teh ka Aa. Spill sabun muka pelembab nu diangge ku teh Mei. Abi ngangge garnir, rangkaian garnir sadayana. Garnir koneng. Kak Bumi. Spill Aa teh Mei. Kasep Aa Abi. Tapi teh kayak di spill Aa. Beli tararan. Teh Mei tadi nambal banyak, menegelis imut deh, panggil teh. Bohong ah. Bohong ah, Tony mah. Abi nyeri hati, ku nama nyeri hati. Abi tadi disungkeun foto ku a Indomaret. Teteh, punten bilih lepat nembe teh, nami akun TikTok na non. Gunadiz Store. Gunad IIZ Store. Teh Mei spill soplen. Kin ku abis spillnya. Natural pisannya eta. Abi mah teresep ngangge soplen anu mencolok-colok itu. Mana Aa teh teh kayak ngambil bobo. Tapi abi ge kadang ninggalna maha. Karena semua dirayakan gini, kamu gohna semua dirayakan. Tapi sebagai ucapan terima kasih Abi nyaah gitu. Umargi kamu gohna teh kan umurnya di bawah di abinya. Jantan pamihayana naon sora kita carios kenaon dugikeun kieunnya. Nyan Abi teh iya balanja acuk. Terus balanja acuk teh ku Abi teh di balanjaan kan isinannya. Sami isinan gitu. Surabi teh pamih teu balanja. Surabi teh pamih teu balanja. Sok we abi mah aim nanaon deui teh keung ka abi surabi teh nya. Ha aye teteh-teteh anu di toko na teh jeros kieu. Narosna. Aye eta teh saha geuning maksa cenah. Geuning maksa cenah. Surabi teh eta teh da ieu mah sesah geuranya padahal ku abi ditraktir kieu teh da sanes maksa nanaon nya. Abi kan ke Garutna jarang kitunya teteh abi manyaa. Ieu mah disesah pisan sareng si teteh. Nah tuh kunaon tuh terus dipaksa oge enggal cenah. Tas naros si teteh na teh sana saha eta cenah. Saha eta teh? Adena Aa cenah adena kabogoh ade Aa gitu. Ade kabogoh Aa gitu. Tah ditinya masih nyarioskeunna teh. Abi kabogoh Aana ieu adena gitu. Cenah. Ah, terus gening akurnya tiasa akur gitu. Kumaha cenah tipsna? Nya tipsna teh. Nya sawarawi teh. Nya teu kenging irian pami aya anu nyaah ka keluarga nya kedah langkung di nyaahan deui ya tuh teteh. Mun leres kitu na janten pami mangsana teh. Abi mah teu cemburu sugan kumaha kitu mangsana teh kan aya anu nyariosna. Kan abi anak cewek hiji-hijina. Neng ninggal Aa, cina Aa mah tinggal cina kaditu kadiu. Nun sih mang cina teh segala dirayakeun pisan cina kabogohna teh nyasar wargi teh. Cemburu teh. Henteu justru Abi mah, justru Abi langkungnya ah, kumargi, anjeuna tiasa nyaah ka Abi.
gitu. Senang, tapi pami arurang benci ke orang hati teh gumu jeung geuning hante teh. Benci teh ruwet we. Ruwet teh ruwet, berarti na pikiran oge ruwet. Geuning hayang ninggal ge alim we ruwet geuning janten ngarurudet nyalira. Pami misalkan teh aya kesalahan anu kang geunaon dibenci. Terus pami misalkan tiasa disayang ya lebih baik disayang karena kalau disayang mah mendatangkan kebahagiaan. Gitu. Parung kuda umur baraha teh, umur gada yang tahu. Non mangsana teh sok milarian gini. Nabi mah bobo kene sareng aa. Sareng bapa kitu mangsana teh kan mah awalna mah sareng bapa, tapi paman pami bapa teh aya sareng aa. Terakhir teh SMP. Ibade atosan. Ayeuna ge atosan. Tegeng. Kenampi abi teh abi ge gaduh aa tapi cuek. Nah tuh cuek cobi teteh anu mendekat raoseun pami curhat sareng aa tokangeun punten rada diblokir heulanya sakada apa punten momohon blokir lala sakedap blokir lalai tewani tete sok ingin pi barang abi lagi kamu anjay mudik cie ahatin duhun. Tunuhun atanu, tunuhun, susah kau bayaran kasiran, tunuhun. Mudik abi mudik, kayak kaping genap, nambah mudik. Tosa Hasan udah tosa. Ajai malah ada komponan, okay. Entos. Entos. Astagfirullah. Entos, hey. Aduh, seru-seru ting. Entos tuh naik tuh level na atas tuh satu duhun. Tunuhun asanun. Ya Allah, ayaran kasih rana tunuhun asanun sehat-sehatnya. Tunuhun. Tos tuh naiknya.